Kumaha euy? Bantuan. Tah aya manukna. Nembak awewe betul. Encis teh sia nembak. Aing si naon teu bisa nembak awewe ge bisa pinter. Gaya naon ge lu. Son, Yang tainya. Gandeng reunyeun mah ditembak bae sok aing. Oh. Ih, si aya naon di barudaknya? Ah, jalan ah. Dak, aya naon, Dak? Dak, aya naon di, aya naon? Tulin hibar manukna ah. Nah, teuing eta. Nya di aya naon? Manuk. Manuk. Endi manukna? Atuh hibar mah ngereruas kumaha dih? Sugan erek nembak peuteuy aing, kades ya ulah ditembakan peuteuy uing. Moal. Ini siga peuteuy aing ieu. Ieu di siga peuteuy uing. Bawa meureun da uing mah teu nembak peuteuy ieu ai. Senjana manuk. Ning caropong peuteuy uing. Colong lalai meureun. Ieu mah siga bat medil lah. Henteu bat medil henteu. Henteu. Abi mah tara bobohong. Oh, heueuh di. Mun nek bobohong ge tara tanggung. Heeh tuh. Heeh. Geus lah aing balik. Awas sia peuteuy aing mun ditembak. Bawa yo. Sok lah ku sia. Sia. Hey bro, kumaha kabarna? Alhamdulillah cager. Eh Rina, iraha balik Rin. Sieun apa ku corona? Mana balik ke? Haha, heueuh euy. Heueuh nya paur ayeuna mah. Di kampung sih ayeuna teu mangsa naon? Oh, di kampung mah masa selingkuh. Mangsa hujan kan mangsa kawin ulahan. Jadi ari mangsa selingkuh sih kajen. Kajen meureun ah? Teu nyaho, tapi sigana mah kajen. Enak tapi selingkuh. Aduh, kajen selingkuh mah. Goblok ketang. Duh, peuteuy aing ilok geus buahan misalnya nu hiji deui euy. Geus pendulan kamari mah tapi teuing sih. Aduh. Aing mah. Naon di ieu teh dulu euy. Wow. Saha ditu nya? Ya budak anyar nih. Saha di ngunci? Naon di? Kak, kak, itu tempo Mang Nana keur naon itu ka si Rina. Oh, ning itu si melenculeng kitu. Eh, saha dia teh sih? Mana sih saha kenalan atuh? Wani piro? Bro, tadi tuh Rina, ya mah teu apal mah ih. Si Rina si Rina Uhun. Apa heueuh? Ih atuh heueuh ah, emangnya poho mah ih. Enak-enak tes di Jakarta, terus si Rina mah nya masih inget sih lah. Kong si Rina lagi pohon ka uing. Pas eta balik dan corona eta. Naon di bisik-bisik bae. Kitu. Ih, tuh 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 tuh. Aya manuk, aya manuk. Nih, Tukangan aing nya manehna. Ah, siapa mah itu tan aing ah. Ulah yang gitu nya. Ulahnya. Ulah mah henteu aing ge kitu. Ai aing nu ai teh mah teu narima nya. Siapa pelotot ka aing maksudna naon anjing? Eh slow bang, slow slow. Lah pakai kata anjing lu ai. Gelut sejang aing enak. Aing sih teu sieun ieu ka sia. Ya. Terus, eh, terus, terus. Terus, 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 terus. Terus gua sana menang sok gua tah. Sia mah kalah kitu nih. Terus, eh, terus, eh. Eh, terus, eh. Eh, eh, terus. Terus, eh. Eh, aduh, suara aing serak euy. Ih, ayo bedil euy. Goro ah. Goblok sih. Anjing. Salah sih. Hah. Jamak kemplu. Anjing. Udah, nembak deui. Ah. Ini bedilna. Banyak. Ya. Tadi dindikeun bedil uing. Tadi mah di dieu jeung peluruna sagala di dieu aya. Dijakeun sia ka bapak aing. Ulah ih, ya gantian kok aing. Kajeun lah, pokokna mah ku aing geus dibejakeun lah. Ulah ih. Kalau dibejakeun. Ulahnya, sia kan babaturan uing nih, nu alus. Anjing sisi ngelah ngaplek aing, bener aing mah dibejakeun yakin. Saha? Tuh ke bapak aing. Tadi. Cengeng sia mah pernah dicabok kitu bae mun teu dibedil sok aing tadi. Lagi eueuh bae. Jakun. Oh, si Rina di sugan saha? Ih, siapa sih lo? Bro. Nuhun. Ilo. Teu ngandel maneh poho ka uing? Atuh udah terkenal si kumaha? Nu kasep kieu mah nya poho. Hah? Kasep? Oh my god. Masa kasep? Nah, apa-apa meureun apa-apa yang terkenal lah. Padahal mah kenal lah. Atuh heeh, tas di mana deh? Kumaha kabar atuh? Bunga, bunga. Sieun corona. Tenang we atuh, geus aman, geus diperiksa kok. Iraha periksana. Kamari lah langsung, jabatnya saya minggu deh di imah ge ih. Oh, di. Ayo tuh siapa? Gimana kabarnya sehat? Alhamdulillah. Sabar sehat teuing. Sieun corona. Corona. Ngaran naon di dieu? Lah dong, nongkrong, ciwi-ciwi gitu. Ya dong. Lepasin kangen sama si Rina. Ya udah lama berapa bulan gak ketemu ya? Dong. Menang oleh-oleh teu gitu. Heeh, mana oleh-olehna? Sakali jeung Tuh balik mau oleh-oleh. Mau baju kotor betul oleh-oleh nak. Nah, baju kotor seriusan. Heeh, embung. Teu meunang roti-roti acan. Ah, payah atuh ah. Ah, teu meunang oleh-oleh ah, balik ah.